Da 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 da. Kolot-kolot kelakuan si kebut gitu. Eta meni kos peju kolot-kolot kelakuan teh model kitu kos pegawaian wae. Ini tetep para rubuh cuma sara-sara buruk. Sudah bisa kelakuan. Kan, arek akang nanaon lah, budak pisan makanya anu kitu. Gawe naon ieu teh kos budak leutik pisan pan mah cocokan budak meureun kayak dibawa keluar ari akang kunaon. Kalau kitu sorangan. Kunaon sia mah teu kunaon aing mah make kunaon. Siga nu ieu Teu kunaon teu. Ari bieu naon atuh ngomong sorangan kos budak leutik kelakuan teh. Ieu barang gawe hade atuh ketika kebon. Masih mangan kakebon Heuh naon bieu kos masa kecil kurang bahagia kikituan ngomong sorangan. Kakebon we ni tah teh ai maneh. Sakitu pegawaian amal Can ya. nyamun maneh mah sia mah nya. Naon? Coba ka dieu sia ka dieu. Tah ajaran ke maneh kieu. Sok, ajaran. Sok. Gitu sok, akhirnya ho, sok. Ya, kunaon Aisyah? Kunaon? Lain kunaon Budak ajaran. Tengah Resep sia teh. Makanya ho. Aku mikir kok kan kali kan. Ngomongnya siapa? Lamun ka ieu pisan jelema teh nya. Aing keur bahagia hate teh. Ganggu we. Heran aing ka pamajikan eta. Dia ngapikiran aya naon tah model kitu aing mah teu ngarti. Sara gadag pisan kos peju ti isuknya anu kieu we mobilan. Wah, gadag pisan. Ampun. Yeurun tah can gugu wae sakieu namruna ti kamari. Mana sih akang teh? Hah? Hah? Naon teh? Ai itu runtah ti kamari encan diduruk wae sakitu ngalayah kitu. Runtah. Heeh. Aing mah atuh duruk ke sorangan. Depan ku teu pirat si Bang diduruk hungkul mun kudu ku abdi. Aing mah Jeung sakedeung atuh daripada ngajejentul kitu tamu tunuh ngajejentul kitu mah. Aing maneh geus di mana atuh? Di Liar kebon. hayo. Lah buruk lah tong loba omong si Bang ngedurukuna sakedeung cara rape lah rek cai heula. Runtah wae menjauh kebak ngomongnya durukeun kudu nikah. Salah ki we. Dasar pamajikan teh. Baik cek urang mah ku sorangan dar nitah kudu nitah aduh ruk kieu patut ge meuni kabegu nitah aing we hayo we titah teh pareum deui di kumaha cenah deui ngan pareum meh hayo pareum deui hararese aing mah teh lieur da baseuh kieu atuh arek garing kumaha atuh arek kurung kumaha ngalieukeun pisan jadi pamajikan teh ampun aing mah geus ka ieu pisan padahal mah keun we atuh da ka diduruk cenah lobakeun Kita pisan titah teh asangan kukulu nu gegelenung sorangan.
eta. Hah? Nah asangan kukulunu we di titah sakitu oge teu pira ngadu. Udah hese teh hurung wae geuninganan bingung aing mah. Meni ku hese kudu saga. Coba. Oh kabe Oh, kieu aduh, oge. pira ku urang. Pokon aing ngaduru kieu. Tuh. Aing oge. Iya sakti. Pan cik urang ge babari nyenut nu kitu mah. Aing mah Ari akan kumaha. Kumaha lamun kana beungeut. Moal ti bang kitu. Ampun, ari mah. Ari ngadurukan kitu. Aing mah Cekes kita tadi uka bisa pisan. Sok kadebur kuda. naik naon atuh udah. Kebaun ayeuna pangalakeun sampel di ditu. Halah babari nu kitu mah. Geus teh ngadurukan. Ngalah sampe Urang ngadurukan. aing geus ngalah sampe naon deui atuh. Buru jeung ka itu buru. Hasep. Geus Sampe ngalah sampe we atuh. Ampun aing mah ampun. Eta teh majikan ini kuku nah sampe baru teuing aing ngalah sampeun ge. Da kudu-kuduaan. Kudu-kuduaan sia teh. naon make kuduaan nyebut sampo sakitu oge ya Allah ku hararese pisan. Buru ditungguan di imah. Duh, coba bu teh dari kemana? Kan cenah. Ini pisan abang kena teu berharga teu laku. Kang, Ai, ari akan keur naon? ari nu kieu di ka manakeun? Nah, apa di dinya ngebug? Ani saeutik deui eta. Geuning eta molongo eta meureun ku naon ku saha teh nya. Eta maneh mah abang teu urang nanaonan nu kieu teh kaperlu urang ieu teh. Hana jang naon atuh kitu. Lain jang naon-naonnya perlu enge nyeun lem na di ka manakeun eta mah jadi ada reueuh kitu. Teh nyaho atuh Kang panaha atuh kalah diteuneun di luar nu kieu teh cing bener wadahna ulah nu kitu. Jadi sok nyalahkeun ka abi teu pararuguh. Benar-benar maneh mah di papatahana teu ngagugu keneh wae. Keuna naon atuh masalahna pira-pira Teu bakal diteuneun di dieu kan tadi ge di dapur itu. ku Akang. Make ku akang sok nyalahkeun teu pararuguh Ieu kitu bolong sia abi mah. mah teh nyaranaho ai masalah anu Nya kieu. ai bolong mah Bari meureun. lagi atuh nu kieu mah daruntah di ingu jeung Apa naik naon. diperlukeun? Jang naon nu kitu Dari runtah. mana ini ukaian Runtah ge pisan. diteuneun di dapurnya heuh dikaluarkeun. Geus dikaluarkeun mah teh nya. Tuh nya. Menina rewelang eta bibir. Ampun, mungkin ada dua bibir. Heuh da teh nyaho ari geus di luar mah buah ku saha, buah ku beurit, buah ku uci. Teu nyaho meureunan. Jangan naon urang mah piceun duruk nu kitu patut mah di ingu. Kok ini jadi Kitu jeung naon atuh coba anu kieu. ini perlu atuh sih. Oke, foto. Ayo mana sih? Tunan sih. Tunan. Ani mah meyel tinggi pemajikan. Iya. Aing angku siapa aing? Siapa? Ai ada naonnya. Dasar syo. Eta pemajikan meni eueuh ka ieu pisan. Puguh ku aing tadi haja di dieu lem. Eueuh ka eceragannya. Patut wae di ingu di dapurnya heuh ku aing kaluarkeun jangan naon coba geura.